Eta si emak nanya naon, dijawab naon. Yo. Tah negara kumaha Panglima? Mak, cager mak. Kumaha Panglima? Teu kadenge. Yo, ari hayang jajan mah ulah menta ka urang, ka indung maneh. Astagfirullahaladzim. Mak, urang mah lain hayang jajan, mak. Yo, urang mah boga duit mah, mak. Yo, urang mah nanya, mak geus cager can. Tah tanya we ku maraneh lah, aing pusing. Oh, pan aing ge sarua tadi ge pusing aing Yo. ngajawabna. Siga meureun si emak teh efek tina panas. Heeh, jiga mah rada gobloknya. Heeh, meureun. Mak, mak goblok. Ih, moal mama, moal ngojay, mama kakarek cengkat ya. Tariris keneh boro-boro hayang ngojay. Jung we maraneh nu rek ngarojay mah. Ah, embung mama sieun karudrag. Dulu eta Panglima anak muda, yuh anjing kalau beuki parasan nu arek ngojay anjir. Heeh, sanek ngojay emak. Aduh, ayo. Juga tita init, Bos. Tita init mah bener ieu mah. Pusing. Cik udah malah indit mak, cik. Oh, cik, mak. Ah, anjing. Yo, mak. Heh. Wah. Oh, yang diajar silat anak muda. Engke we emak geus cager, da ayeuna mah can aya tanaga. Heeh. Ayeuna mah emak rek.